Mi, Ya. latihan teh geus nepi ka mana? Aya bab 5 meureun. Oh, ade Ceng. Kumaha Ceng? Latihan. Nyari awak we ah Oh. cara rape. Ah, kalau kita mulai sepi-sepi teuing, jeung hareudang deh. Ah, ieu cuaca. Yang mana hujan terjadi sih. Ini sepi we lu, malam minggu teh kelabu. Bos. Aya awewe. Oh, Halo, sok bisa teh. Eh, kemana nih? Emangnya? Sanawe teh capeknya. Kami pengusaha. Amin. Jangan wae mana mah cowok-cowok bae. Halus lah jeung tos siapa. Naon? Calik heula, calik heula, calik heula, calik heula, calik heula, calik heula. Di mana? Tuh di ditu. Wah, wah benar kamar. Eh, ke bawa jurus, geus ayo. Ayo, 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 mana? Ayo, ayo. Mana nu mana? Mana preman nu mana? Naon? Aing preman itu rek naon maneh? Saha maneh? Aing preman itu rek naon maneh? Mana ngaheureuyan dulur uing? Dulur mana? Ternyata dewek. Aing. Ya dulur uing. Aing ya. Eta apa? Aing preman di dieu rek naon maneh? Aing orang Garut. Geus geus lah. Cerita preman ku aing. Aing leutik-leutik oke aing mah meunang nyeketan. Wani leutik-leutik ke urang. Aing huntu cemplak teh lain murah, tawak diadu yang nyawa mah. Aing di Garut. Minggir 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 minggir. Udah paling dipitaskeun ku daek lah. Eh, leutik-leutik ke nang nyeketan aing mah. Kela, kela ngomong-ngomong biar di Garut. Garutna di mana? Limbangan. Tuh, Air di Limbangan wawuh jeung Adang Hidayat teh. Aing budakna. Astagfirullahaladzim, berarti ieu teh dulur urang kene bapak anak urang ieu teh dasarna teh jeung Adang Hidayat teh. Deket. Babaturan pisan. Oh, ampura. Aduh, Aing gelut kumaha ieu? Eh, ieu geus aing gelut kumaha ieu? Urang kan ieu. Aduh. Sugan teh lain anak urang sugan teh di mana? Aku tinggalin. Mana diantepin? Harein geura. Pelukan geura mana. Itu jahat. Ini tempat rumah.